Ia dimohon untuk istirahat dulu karena ada mantan busara. Mudah-mudahan kita doa bersama, mudah-mudahan Neng Naira yaitu menjadi anak yang solihah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Cukup enggak? Monggo Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka rombongan dangdut nu parantos masihan waktos ka pribados nyaeta kangge ngalaksanakeun peperanana ti sim kuring ge. Planon tumagat kalima saring ulah kawakilanku si Upen sa kalawarga sareng si Pangeh. Si Upen dieu waktu tadi atuh ngagaduhan ka ulah Gusti nyatana atuh budak seda. Allah utusan Nabi Muhammad tumiba kana putu Adam rek dibakeun sareng gusar ge
Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Laneng sunak seni satu huni alam kabeh ane utus merta kakangkan cegah kelawan takon kang sakang tunggal kang adekaken ane wujud umat Nabi alam kabeh sallallahu alaihi wasallam sumangga diteraskeun kana kidung sawer sumangga nyangakeun kana sawernes saderek tahyo mangga nyangakeun saderek tahyo. Hatur nuhun ka Bapak Jamid anu parantos masihan waktu kasemburi. Sumangga pilih teu nyangkolong teh kana waktosnya sumangga ayeuna bade di kidung sawer penganten. Busar dieu. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayongan kaeulis nu digusarang salamat teulis ayeuna ayeuna tos laksana nyumpeunan kana janjina janji kaislamanana Islam ngabogaan ciri-ciri taranu pahili umat ulah bade lali parentah anu ti Gusti Gusti mane tuduh jalan dina alam pawenangan sing tiasa kasenangan ku eis gancang teangan teangan si dunyana mun eis tasawawa ulah sok sakabakabah kudu ngagugu ka bapa inung madanu ngaping dijaga berang jeung peting pikiris kudu nyaring bapare mere pepeling baparagap kana pangawa dibaikeun diajar kudu sing leukeun sangkan bisa ngahartikeun hartikeun sayana bapa me palinganana lebetkeun kana manahna ditampi ku gembirana gembirana ibu rama ninggal nu janten putrana damang dina salirana teu kinten mani bingahna bingat taya keur ngabanding ngalati sukak tiamping ondangan atos saromping ngabrang gani gararinding ngabrul saparakan sana hoyong terang ka putrana anu digusaranana muji syukur sadayana muji syukur makayang widi putra mugi abadi sing tiasa mawa diri ku alis masing kaharti catet dina jero ati ditampi ku suci ati pepeling ti palawargi sadayana disuhunkeun piduana putra hoyong sampurna kanapa kasabanana lamun kasabekana tani mugi sing cucut sing oni dikadarkeun masugih mukti cukup induh
panini lamun kasab makan dagang di paparincang padang rik-rik gemi bati dagang mere mawe ismah dakanu angga jauhan matak bahla kawargi sing bisa bela lamun layok nyantri sing bisa mawa pangarti supaya jadi pamatri diiring kusuci ati suci ati mah diamalkan kalawan dilaksanakan supaya ulah careken ami eueuh nu ngomongkeun lamun ngomong anu balik muneh isda jara tableg ulah jeung ti beberegek sumawona jeung ngalegek ngalegek ka babaturan mah aya nu maturan pikiran jadi kapiran bongang salah pangaturan pangaturan malamun jujur sareng batur tang tuakur akuran kaung lembur sangkat eulis subur makmur subur makmur mahlah cinawi pinteran pamawa pangarti komo lamun eta bisa ngaji tah eta ilmu sejati sajati ilmu tikus-tiku ais masing kaharti mawana sing hati-hati ucap lampah masing ngerti